Rasul cinta kamu Bu. Sebaliknya Bu, apakah kita cinta kepada Rasul? Apakah kita sudah mengikuti apa yang dicontohkan oleh Rasul? Ini pertanyaannya Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Pengatur waktu, penata acara anu ku pribados dipihormat hadratil kiramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, guru-guru pribados, guru urang sadayana anu hapunten kalayan tengerangan hormatna pribados kum teu wiji-wiji sadayana anu dihormat pamugia dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Aparatur pemerintahan, Bapak Kepala Desa Patalagan, Niwasa Jujang Karawatna, tekalangkung tokoh-tokoh masyarakatna, Ketua BPD, LPMD, DKM, MUI, miwah reng-renganana anu ku pribados dipihormat pamugia ku Allah dimuliakeun. Amin. Muhammad lamun calik jeung sahabat, mun lalaki kabawa kasep, lamun istri kacandak gelis. Hebatna Rasul mempengaruhi kepada orang lain. Mun diuk jeung lalaki kabawa kasep, lamun jeung istri kabawa geulis. Beda jeung si ibu, lamun diuk jeung geulis beuki goreng. Makanya Nabi itu luar biasa Bu. Cek Syekh Ja'far kami sebatkan Rasul itu wa'arakuhu kallu'lu. Nabi Bu wa'arakuhu lamun kesangan kallu'lu jika intan berlian. Naun Bu serab bercahaya persis wajah ibu-ibu kerhajatan glowing. Cek urang RT 7 mah bulicak bulinong nya bucak nya nongnong. Wa'at ya Bu bidan napahatil miskiyah Bu. Nabi kalau berkeringat Bu sengit, bahkan lebih sengit tibatan minyak kasturi. Allahu Akbar. Keringatnya juga intan berlian, bahkan wangi sangat istimewa Bu. Ya, tidak ada nabi yang mewakafkan dirinya untuk umatnya. Tidak ada nabi yang di akhir wafatnya Bu yang disambat itu kita umatnya. Maaf Bu, nabi tidak menyambat istrinya, orang tuanya, cucunya, anaknya, tapi Rasul justru lu disambat saha urang. Lihat dalam kisah wafatnya Rasul, Allah menyuruh malaikat Jibril, Jibril ta'al, kadir ainaon.
bejakeun ka Ijroil geura canda kakasih kaula Muhammad ayeuna keneh mangga tapi engke heula bejakeun ka Ijroil wayahna lamun rek nyabut ruh Kanjeng Nabi ulah langsung dicabut ditawaran heula. Coba Bu, Nabi mah rek maot bae ditawaran heula lamun kersa cabut lamun entong ulah. Coba Bu, Rasul mah rek maot bae ditawaran heula. Coba lamun ka urang kitu heueuh jiga nama ngeunahnya. Bu, Pak, ayeuna teh wayah maot kira-kira kumaha ulah ayeuna Ijroil isukan rek nyokot pensiunan. Isukan wayah marema. Ijroil turun Bu, dongkap karompok tok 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 assalamualaikum diwalar ku Siti Fatimah putri tercinta Rasul. Waalaikumsalam. Pas dibuka, hapunten cek bahasa orang bade aya naon. Saya akan bertemu dengan Rasulullah. Maaf Rasul tidak bisa diganggu, beliau sedang sakit. Ditutup pandai Bu Pantona, Fatimah tidak tahu yang di luar itu adalah Ijroil. Setelah masuk, cek Rasul, Fatimah, ayah saha tamu abi saha tamuna kirang uninga dan tepang ti orang kalabat wae. Geuning ti orang kalabat abi Fatimah, kalau engkau ingin tahu yang di luar itu adalah makhluk Allah yang menghilangkan kenikmatan dunia. Fatimah, makhluk Allah yang di luar itu yang memisahkan ruh dari jasad. Fatimah menangis Bu, siapa lagi kalau bukan Ijroil. Hanya dibuka pantok nabu, Ijroil masuk bertemu dengan Rasul. Anjing Ijroil, mohon abdi sugan geus kana waktosna lares. Jibril kamana tosan piorang kadi heula. Jibril disaurang Bu, dongkap malaikat Jibril. Rasul bertanya, Jibril sugan geus kana waktosna kuring maut aina? Betul ya Rasulullah. Apa hakku di hadapan Allah nanti? Apa kata Jibril? Muhammad, sekarang Allah sudah menunggu. Malaikat tos ngantosan, para nabi, para rasul tos ngantosan, para bidadari tos ngantosan, bahkan surga dibuka pantona sadaya untuk menyambut kedatangan engkau. Subhanallah. Rasul mendengar kabar seperti itu seolah tidak senang. Cek Jibril, ya Rasul geuning teu aku mah gitu. Jibril, kuring lain teu bunga, kuring bunga, tapi kuring bakal luwih bunga lamun nu meunang jatah kapling lain kuring bae, tapi umat kaula oge menang kapling di surgana. Kuring ikhlas ridho maot ayeuna keneh lamun kuring ngadenge umat kaula menang jaminan surga. Apa kata Jibril Bu? Ya Muhammad, kuring nguping Allah kantos ngadawuh bahwasanya surga itu diharamkan bagi orang-orang yang memasukinya sebelum umat-umatmu masuk ke surganya yang pertama. Amin gitu Bu. Diberi surga tuh darekeun balik deui lain. Ternyata Bu kita Rasul selalu mengingatkan kita bahwasanya kalah nanti kajen urang umat kabuci masalah ka surga ternyata urang asupna ti heula. Teu kaci hayang teh tadi kuringna. Ayeuna bagaimana Bu? Saparantos nguping kitu Kanjeng Nabi nyauran Ijroil mangga kuring ikhlas ridho ayeuna keneh dicandak mangga. Akhirnya bagaimana Bu? Rasul diambil ruhnya mulai dari kaki ditilabu dicandakna, maka jalma nu naja dusok cepang teana tiisna tidiheula sabab ruh diambil dari kaki dulu, diambil oleh Ijroil Bu terus pas sampai tuur Rasul seolah merasakan kesakitan. Kata Ijroil, ya Rasul kenapa meureunnan heula Ijroil meureunnan, kenapa berhenti dulu, terasa sakit. Ya Rasul abdi nyabut ruh Rasul teh benten sareng sanes pelan-pelan agar engkau tidak merasakan sakitnya mati, tapi karasa terus kumaha. Hebatna Rasul Bu, nalika dicabut ruh bisa dieureunkeun heula. Coba lamun urang bisa kitu heueuh keur dicabut teh meureunnan heula Ijroil. Aya naon kuring hayang baso heula. Kenapa ya Rasul engkau berhenti
Jibril, detik ini tolong berikan sakitnya kematian umat-umatku, agar umatku tidak merasakan sakitnya mati ketika diambil ruhnya. Hebatnya Rasul, Bu, nyerikna maut urang dipasikeun sadaya ka Nabi. Coba, Bu, Nabi siapa yang seperti itu? Itu hanya ada pada diri Rasul. Makanya kata ulama jumhur, Bu, maut urang teh geus dibikeun sadaya ka Nabi, mata urang mah teu ngarasakeun nyeri. Itulah Rasul. Setelah seperti itu dicajengkeun ibu, dicandak terus sampai ke tenggorokan. Rasul seolah ingin menyampaikan wasiatnya. Sayyidina Ali nempelkeun bu cepilna kana cangkem Rasul. Apa kata Rasul? Ya Ali, usikum bisolati wa ma malakat aimanukum. Ummati Ali, sampaikan kepada umatku, jaga sholat yang 5 waktu dan orang-orang fakir, miskin, yatim yang ada di sekelilingmu. Ummati. Inilah, Bu, wasiat Rasul. Ini amanat Rasul yang terakhir. Justru kita umatnya nu disambat ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi Muhammad. Rasul cinta kamu, Bu. Sebaliknya, Bu, apakah kita cinta kepada Rasul? Apakah kita sudah mengikuti apa yang dicontohkan oleh Rasul? Ini pertanyaannya, Bu. Acara ini saya yakin bukan acara seremonial, tapi justru panitia tihotat ngayakeun, Bu, balandunganana. Panggungna ini bukan yang hal sedikit, justru membutuhkan segala rupina, tanagana, hartana demi membuktikan cinta orang ka Kanjeng. Sok, Bu, ikuti apa yang contohkan oleh Rasul. Pertama, Bu, segi ibadah. Maaf ya, Bu, Rasul itu punya prinsip dalam hidupnya apa? Ibadah. Makanya Rasul sedikit-sedikit ibadah, sedikit-sedikit ibadah. Rasul sedikit-sedikit ibadah. Kalau kita ibadah sedikit-sedikit. Rasul saeutik-saeutik sodako, saeutik-saeutik sodako. Ari urang sodako saeutik, jadi urang jeung Nabi ngan beda saeutik. Bu, apakah pernah Rasul menuntut kita, wahai umatku, engkau ketika ini menjadi umatku, diakui untuk jadi umatku? Apakah Rasul menuntut ibadah seperti Rasul? Tidak, Bu. Rasul mah bager. Mengikuti Rasul dari segi ibadah itu kaifiah, bukan kualitas ibadah Rasul. Bu, maaf ya, saya katakan Rasul nyuruh orang ibadah teh tina kaifiahna, lain kualitas. Kalau kita ingin mengikuti ibadahnya Rasul, maaf, Bu, kita tidak akan kuat mengikuti ibadahnya Rasul. Kenapa saya katakan tidak kuat? Terpercaya, tinggali, Bu, kitab Riyadus Sholihin bab anu ka-11, babu fil mujahadah. Lihat hadis yang keempat, Amirul Mukminin Siti Aisyah radhiyallahu anha. Kumadina hadisna, kana yaqumu minal laili hatta tatafattara qadamahu. Bu, Pak, kalau ingin tahu ibadahnya Rasul, Siti Aisyah, kata Siti Aisyah, Rasul kalau sholat malam itu hatta tatafattara, sehingga bengkak, baru qadamahu dampal peana. Coba, Bu, Rasul sholat malam saja sampai bengkak kakinya. Maaf, di RT 7 ayah tidak baris sukuna, loba asam urat, rematik, tigatru. Rasul bengkaknya karena ibadah, Bu. Terkadang kita bertanya, Pak, betulkah Rasul sampai membengkak? Betul, Bu. Siti Aisyah menyampaikan di depan para sahabat. Ada sahabat sholat tidak percaya. Lihat hadis yang ke-8 dalam babu fil mujahadah. Seorang sahabat Hudzaifah al-Yamani al-Ansori, beliau survei ke rumah Rasul, ikut sholat malam Rasul, hayang apal bener ti Rasul bengkak kakinya.
Karena Siti Aisyah ketika tidur bangun Rasul sedang sholat, tidur bangun Rasul sholat kene, tidur bangun Nabi sholat baik. Bu persis salaki urang si ibu sare hudang salaki keur nonton bola, HS hudang nonton bola kene. Beda saeutik. Sahabat Hudzaifah ikut sholat dengan Rasul, Bu. Apa yang terjadi? Sahabat Hudzaifah kaget bukan main ketika ikut sholat malam Rasul, Bu, di belakang. Apa yang dibaca Rasul? Rasul rakaat pertama bapak-bapak setelah Fatihah yang dibaca surat Al-Baqarah sampai selesai. Lihat dalam hadis Riyadhus Shalihin bab yang ke-8, sahabat Hudzaifah meriwayatkan seperti itu. Rasul rakaat pertama surat Al-Baqarah sampai selesai. Sujud ruku belum, Nabi melanjutkan surat Ali Imran sampai selesai. Ruku belum, Pak, Rasul melanjutkan surat An-Nisa. Bayangkan Nabi satu rakaat 3 surat Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Sama kita umatnya pun kalau sholat 3 surat kulhu palak dinas. Saya tanya, Bu, sampai An-Nisa berapa juz? 6 juz. Ibu, bapak coba sampai rumah baca secara tartil 6 juz. Kalau 1 juz setengah jam sudah 3 jam. Berdirinya Rasul 3 jam. Rek baru kumaha coba. Kita Riyadhus Shalihin bab anu ka-14, babu pil iktisodi pil ibadah, kesederhanaan dalam ibadah. Lihat hadis yang pertama, Amirul Mukminin Siti Aisyah. Rasul masuk ke dalam rumah. Rasul melihat ada seorang perempuan duduk di samping Siti Aisyah. Kata Rasul, man hadhihi? Aisyah, ieu saha ieu? Kata Aisyah, ya Rasul, hadhihi fulanatun tazkuru min sholatiha. Ya Rasul, ini perempuan tukang sholat, rajin ibadah. Rasul tidak mengatakan thayyib jidan, good, tidak. Apa kata Rasul? Jawab, mah alaikum bima tutikun, fa wallahi la yamalullah hatta tamallu. Mah apa mah? Kalimatun nahyi wa jajrin, kalimat nyegah, jangan seperti itu, ulah kitu, alaikum bima tutikun, keur aranjeun mah ibadah tos we sakuatna bae. Fa wallahi, demi Allah, la yamalullah, Allah tidak akan bosan memberikan pahala kepada kita hatta tamallu, justru kebanyakan kita yang bosan. Rasul mah kitu, Bu, ka urang teh nyuruh ibadah tos we sakuatna bae, terkedah dipaksakan. Lihat hadis yang kelima dalam babu pil iktisodi pil ibadah, yang meriwayatkan adalah Anas bin Malik. Dakhala Nabiyyu fil masjid, Nabi masuk ke dalam masjid, terus faidah hablun mamdudun baina sariyataini. Rasul melihat di tiang masjid ada 2 tali kahandap. Kata Rasul, mah hada hablun, ieu tali naon sahabat ieu? Kata sahabat, ya Rasul, hada hablun li Zainab, ini talinya Siti Zainab. Faidah patarus ta'ala qosbih, lamun capek tuh bisa hudang sholat teh muntang kana eta tali. Coba Siti Zainab ingin sholat seperti Rasul, mang puting-puting sampai tuh bisa hudang nak buntang kana tambang. Apa kata Rasul? Hulu esotkeun faidah pataru palyarkud, sakarana capek mah istirahat sare tuh. Jadi ibadah mah udah dipaksakan, sakirana capek mah sare, tapi dina sholat sunnah. Kahade bising subuh dihudangkeun, bapana subuh cek si bapak teh teu ngadenge kamari ustad ngomong, sakirana capek mah hees, awas salah denge ieu. Lain sholat wajib, maksudna mah sholat sunnah kartos. Artinya Rasulullah begitu sederhana kepada kita, termasuk maaf ya. Lihat hadis bab yang ke-77 kitab Riyadhus Shalihin, babul ghadabi idzan tuhikatil hurmati syar'i wal intisari li dinillah. Lihat hadis yang pertama, ada seorang laki-laki datang kepada Rasul mengadu, ya Rasul, kuring mah tara mineur salat subuh di dieu kunaon? Imamna macanya surat nu panjang,
Rasul marah bu, ayyuhan nas, wahai manusia, persingkat saja lamun babacaan sholat, karena di belakang kalian ada anak-anak, ayah sepuhnya, ayah inin, ayah ika, ayah zaman buru-buru kapergian, tolong persingkat saja. Coba bu, Rasul begitu bijaknya. Rasul kalau munfarid sendiri membaca surat panjang, tapi namun berjamaah Rasul bijak maca surat numejena. Diurang bu, luar biasa. Sholat subuh 2 rakaat, rakaat kahiji Yasin, rakaat kedua Waqiah, mantap ge sholat ngajoprak kabeh. Salah pak? Tidak. Henteu bu. Abdi mapunten ya bu, menyesuaikan. Lamun jadi imam di belakangnya budak santri budak kora maca surat panjang ke masalah, naon kuat hudang. Tapi lamun ngalieu ka tukang inin jeung ika kuring macananu para rombok bae. Bu, alusna mah ye cek Imam Nawawi, imam itu membaca surat yang dihafal oleh makmum. Takut imam tidak hafal, makmum hafal bisa neraskeun. Bayangkeun lamun imam maca surat tengah-tengah Ali Imran, makmum teu hafaleun, sarua imam ge teu hafal, tungtungna imam cicing, makmum oge milu cicing. Da eueuh nu hafal. Tong boroning surat nu panjang nu pondok bae loba nu poho. So kuntanya abah ye aki-aki ngimaman, inna atoena kal kautsar fasolli li rabbika wanhar, inna teu maju-maju poho. Inna naon makmum di tukang teu ngarti nyaho imam ti apa teh kalamat catas be subhanallah atuh imam ngalieu gandeng subhanallah isok loba makmum teu ngarti ya. Dina bab fikih kan dibahas ya subhanallah mah lamun rukun bangsa pilih kuduna hudang kalah kadiuk, kuduna sujud ruku kalah kalian tidinya, diingetan ku subhanallah eta ge ku pameget. Mun istri mah ngeplakun tonggong tangan ngingeteunana ari babacaan marek sunah hayat rek rukun bangsa qauli lamun teu apal imam kunaon teruskeun karunya eta imam ngerep inna karunya untung nanti aya nu idang bu diteruskeun ku makmum innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngajoprak eta imam. Maka kuring maya menyesuaikan, kuring sok maca bu nya tengah-tengah surat sok dibaca lamun budak pramuda. Tapi lamun kasepuan mah henteu nu meujeuna nyadak juz amma abdi mah bu. Termasuk zikir mah abdi. Banyak imam yang tidak bijak ketika ngajak zikir. Geus nyaho di tukang teh ini jeung ika diajak zikirna lillah. Dungar ngajak zikir lillah kasepuhan kumaha bu? Jelas teh pertamana bae. Sok pertamana mah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Tungtungna diajak lila suarana leungit hulu nage milu ngalipat ka jero samping sok enten apa bener aya ini dikir di tengah-tengah masjid lamun bu geus tungkul tingali di luar sok eueuh luar budak santri ngagoak utus abah uduan kamana huluna panasaran diilikan ka jero ternyata asup ka jero samping dibuka sampingna eta budak santri ngagoak ternyata si abah teh keur uplak ngobrol jeung adina. Nabi mah sederhana. Orang yang bijak Rasul itu dalam masalah ibadah kepada kita. Rasul tidak menuntut bu. Dengan orang judulna ayeuna sok bu urang ibadah.
Rasul tadi amatnya bagaimana? Usikum bisolati, jaga sholat yang 5 waktu. Ini bu, ini punten, selama dipakai pengajian boleh bu, asallah ngareting waktu nanya dabi ge enate pada teras ka res area om jalaksana sami bade muludan tabuh opat gitunya. Abdi bade teras ka ditu, tapi jika nama ngalewat ka imah nyimpen heula berkat mun dibere eta ge mun dibere. Kakarek kuring ceramah di bere wedang dahar kumaha coba. Bungkus. Usikum bisolati, kata Rasul bu, jaga sholat yang 5 waktu. Maaf bu, di zaman sekarang sholat aina di nomor 10 kun. Paribasa gunung tinggi kan kudaki, lautan luas kan ku seberangi, jalan-jalan ke luar negeri, tapi masjid musola dilewati leres. Subuh maraton, duhur nonton, asar main badminton, maghrib nonton sinetron, isya nyoh handphone, di akhirat di smackdown. Awas bu, sholat itu bukan far time, bukan juga sometime, apalagi no time, tapi sholat itu adalah anytime, dan mati itu adalah kenyataan. Maka kesepuhan sadayana, jangan tinggalkan sholat 5 waktu. Ingat, hidup ini diakhiri dengan apa yang namanya kematian. Sabab orang hidup dijauh tina liang, dan hiji mangsa bakal asup kana hakikat Allah ngahirupkeun. Syariatna orang bijil tina berang penting niangan dunia, syariatna ngabelaan, da urang kamana-mana mamawa, dari awak urang loba dia naon. Ya, dina awak urang teliang taya salapan, 2 soca, 2 cepil, 4, 2 panambung, genep, hiji cangkem 7, 2 deui teangan dah. Bu ulah wayahna yeuh. Ibadah nomor kahiji. Lamun urang hayang berkah teh bu, sok. Maaf nih. Kan dalam kitab Tauhid al-Khawarikul Adat itu kan ada yang namanya istidraj. Nah istidraj bu, iya ya kade bising urang bu, geuning ti salat rezeki lancar, geuning ti salat awak sehat, gampang. Awas bu, itu istidraj. Tunggu tanggal mainnya. Allah keur nyombok bu, satu saat Allah akan turunkan yang namanya balai. Naon sabab nu urang prihatin di zaman ayeuna, nu ngaranna salat teh ya Allah rupi-rupi warna-warna, aya salat teh anu taunan sataunan 2 kali Idul Fitri wungkul jeung Idul Adha. Aya nu kitu? Mana jalmana? Oh teh ka dieu. Sing dipare mansona cicing. Mut ngalir kabeh ka dieu sejak anu. Aya salat anu bulananmu Jumat bae. Datang kaya salat anu mingguan, niat nageh dirapel usul fardhu maghribi, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. Awas punya. Ini kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kelak di akhirat, awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah salat. Allah akan tanyakan setiap manusia, yang pertama itu adalah salat. Hiji, Allah naros ka jalma kaya. Lebar teuing lebar jalmi kaya tara ibadah. Lebar teuing lebar jalmi kaya tara ibadah. Nabi Sulaiman langkung beungharge, Nabi Sulaiman langkung beungharge
beunghar geus jarang komo lamun jadi beunghar geus tara atau tarik pisan ngaraku negeri urang mah terfokus kana dunia bae datang ka pohokeun cacak 5 waktu teh subuh kesiangan duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya kahesan aya begitu nunduk dikasih jaman karunya bayarnya 2 kali lipat gitu. Bu, sesibuk apapun tolong sempatkan kalau kita ingin berkah. Percuma Bu cek paribasa menumpuk harta bro di juru bro di pantok ngalayah di tengah imah tembok sawah lebok pamajikan mentok turnenok lubak-lubuk teh kelebok loba beas awak waras ditambah ku si kolor hudas ari teh ibadah mah ampura ari geus kaliwonan teh ieu kalimat kaliwon kehadiran prioritas yang namanya ibadah. Bu, setiap hari kita dipanggil oleh Allah. 1 Bu azan, nu kadua panggil oleh itu adalah kematian, nu katilu haji. Adan teh panggilan ti Allah. Maka kuring mah heran baheula keur ka Mekah duh eta adan awal adan sani teh jalma teh lumpat kabeh ka masjid jiga sembrani jiga magnet Bu kasedot jalma kabeh ka masjid. Allahu Akbar Allahu Akbar jalma teh lumpat kabeh ka masjid Bu hebat keur mah resep ongkoh ngadengen adan di ditu mah persis di Patalagan lamun aya adan alus teh jalma lumpat kabeh ka musala rek naha nyilik kanu adan geus da komo balik matak sakali kali mah kuris hayap ngomong abah isukan mah adana wayahna jam 8 isu nurut eta si abah adan jam 8 isu bener Sapatalagan lumpat kabeh ka masjid rek naha nyarekan abah subuh geus kalewat duhur lila keneh adana wayah ieu doha mah adana teu ari tanah si abah dengekeun lu teh ente kuring tamaraneh ye kuring isuk adan nu datang duhur adan nu datang asar maghrib isya nu datang ari kuring adan aina adan daratan rek naralaha nya ka dari eta terangkan teu urang sok hararese setengah opat akan besaya tarhiman lain ngahudangkeun kuring keur di pondok tukang tarhiman salatu wassalamu alaihi ya imam al-mujahidin ya Rasulullah tarhiman bunga hudangkeun ngan pedahkan ayeuna mah lain kitu tarhiman teh Bu usaha ku ika-ika setengah opat geus ngahudangkeun moal gua ayeuna dosa tengah opat buana ya buana datang katrong subuh ngaliut nu datang tungtung nama katukang naboh bedug heula geang geang sorodot gubrak
rek nabah bedug tata kola dimulikeun ku barudak kapanggih dina pantau WC eta si abah dendam bu nabah bedug satakar kabak tuplak tingtung geus nabah bedug kahareup deui eta ampli kalah dioprek atuh ngajerit eta ampli mustoring jui aduh si abah karunya sok barudak maneh nyengir mikir harus tampil anak budak bah dipengker kuring ngahudangkeun alus pamuda jika gitu alus aya preman insaf ngahudangkeun bah di tukang kuring ngahudangkeun heuh sok atuh hudangkeun eta budak preman bu langsung ngageruan urang Patalagan hudang cek sahabat sholawatan goblok tuh bisa mbak hudang naon hudang sok atuh dikir eta preman bu akhirnya mah hudangkeun ku dikir sedikit dikir pambisana teh ngan hiji innalillahi wa inna ilaihi rajiun jitu eta preman sapatalagan hudang kabeh nu kerek ngadadak hudang ih satu pae goyak ieu aduh sok ada rese aduh nu kadua bu lebar teuing lebar jalmi geulis tara ibadah lebar teuing lebar jalmi geulis tara ibadah Siti Fatimah langkung gelis ge Siti Fatimah langkung gelis ge ari ibu henteu geus jarang komo lamun goreng pak ieu diurang sok lolobana bu hararese lamun keur hajatan ku tukang rias teneng panganten salat heula muhun saebu hajat salat heula henteu deuh sing nyoplok aya nu kitu aya kabeh jadi kesepuhan sadaya nabu panggilan Allah itu yang terpenting bu dalam kitab Riyadhus Shalihin Rasul pernah mengatakan kelak di akhirat ada orang seperti guran muhajjalin bersinar wajahnya putih berkilau saha ternyata bu anu tukang wudu anu resep kana wudu tah bu punten aya jalma narus ka abdi ustad cenah abdi mah tos ngajama salat mangga da aya babna jama kosor ngan cek kuring si bapak keur naha ngajama keur hajatan geuning cenah ku kuring di jama takdim asar ditarik ka duhur da bisi loba tamu cek kuring teu bisa aya syarat rukuna jama kosor teh ari keur hajat mah teu bisa oh jadi sanes jama takdim sanes jama takhir sanes jama ustaz jama edan nyeun hukum sorangan wasbunya ini amanat Rasul bu makanya kenapa Sunan Gunung Jati bu dalam amanat sama dengan Rasul isun titip tajublan fakir miskin sabab ieu kasapuan sadayana tajuk tenon musola sok bu geura pinuhan tos ayeuna muludan teh bu masjid geura pinuhan musola geura pinuhan yu urang berjamaah kata Nabi bu kalau orang tahu dibalik pahala berjamaah bu teu bisa leumpang ngesot bu saking ku gedena pahala termasuk maaf bu
tidak hanya kita contohkan kepada anak cucu kita. Bu, maaf ya, anak itu bagaimana kebiasaan orang tuanya. Jangan salahkan anak bu minta ke mall kemana-mana, kan orang kebiasaan sok dibawa ke dia. Itu salah memang, tapi tetap bu, ke masjid oge canda, ke mall hiburan oge canda, sok seimbang. Termasuk bu punten, abdi orang yang tidak pernah marah nyisilan tarah. Abdi sering tabligh akbar bu, sok loba budak nu lompatan, sok dicari panitia ulah. Kan teu sefiknya mau balik lamun budak lompat ke ceramah teh balik abdi mah teu kenuios. Silahkan kenalkan di tempat yang bagus ini karena ngaranna ge budak, ari budak teh bekna bimbinganeun, na urusaneun, bekna didikaneun, ana asuhkeunan. Wajar budak lompatan di masjid matak abdi mah lamun keur ngaos rutinan ge aya budak lompatan kajen mun kaharep paling cin cantik, lamun istri kasep soleh bare diusap eta budak teh bu ngareos bae geus budakna lumpat indungna diusap deui. Nah, jadi kesepuhan sadayana abdi mah sangat mau itu bu ajak bu. Saya ingat komentar Muhammad Al-Fatih penakluk Konstantinopel, berbahayalah bagi kalian sudah tidak lagi mendengar suara anak-anak di masjid. Enakan saya sebudak ke masjid bu. Punten dia, kalau di masjid masih ngambek minyak telon jeung kayu putih berarti aya keneh barudak. Tapi lamun geus ngambek apikson eta ini maluli mata kuring. Alhamdulillah abdi sok ceramah di kantor-kantornya, pernah ceramah di PPN, ceramah di pendopo, di kantor pengadilan pernah. Eta lamun asup ka ruangan teh bu sarungit, da lolobana teh ibu-ibu muda seungit. Beda jeung asup ka majelis taklim bu batuk minyak angin apitson kayu putih, untung teh olah beda. Jadi kesepuhan sadayana prioritas bu yang namanya ibadah itunya kanggo urang sadayana nya inti nama bu. Saya sering mengatakan suatu peringatan bisa dikatakan sukses apabila setelah peringatan ada perubahan dalam diri kita dari yang destruktif kepada konstruktif, negatif karena positif, tidak amal awam ngalihkan amal anu sae. Mudah-mudahan ku peringatan Maulid Nabi khusus RT 7 Al Khairiyah pengawasan yasinan umumna masyarakat Katalagan ku peringatan Maulid Nabi ieu hiji bu urang diangkeun janten umat Kanjeng Nabi pageto kay syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta we paminten nu tiasa kapihatur hapunten kirang langkungna anu saya sumping nati Allah anu awan teu pribadi salaku manusia biasa khudma sofa wada makadar tong heula uwih bunya kin doa ku ka kiai mohon sakitu bae. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.